Bidang deui, medar deui, ngahanca deui, tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan, kupidangan, dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun 3 Lura 101,5 FM Radio Dahlia. Dina jejer carios. Si Konceleng. Wilujeng ngadangukeun. Wargi Dahlia, Tuan Pandebos masih penasaran. Hoyong ngawasa daerah Pasir Jati atau lebih Mekar Jati. Anu sababaraha waktu pengker tetiasa dilaksanakan eta hoyong margi aya perlawanan ti urang Mekar Jati anu dipimpin ku si Konceleng. Tuan Pandebos anu disarengan ku menir anu sanesna nyata Tuan Van der Len ngabadamikeun kumaha carana tetep hoyong ngawasa Mekar Jati. Sementara si Konceleng angkat ka Pasir Karenceng gesan nepangan Nilamsari sakumaha janjina yen si Konceleng bakal teras naon teh sering ngalongokan ka Pasir Karenceng. Urang lajengkeun si Konceleng manjing karengkeng karya Bagus Respati. Wargi Dahlia, urang tinggalkeun heula si Konceleng anu keur aya di Pasir Karenceng, caturkeun di markas kompeni. Harita salah saurang mata-mata anu ngalaksanakeun parentah Tuan Pandebos datang madep ka Tuan Pandebos jeung Tuan Van der Len. Ningali mata-matana datang madep, Tuan Pandebos gancang harita nanya, Well. Sukhria, kamu orang sudah datang, Ada berita penting apa kamu orang datang menghadap? Coba, kamu orang ceritakan kepada Tuan, Nungaran Sukria diuksila di handap, karinge terus nembalan. Ngomongna campur antara Sunda jeung Melayu. Begini Tuan, saya teh iya datang ke dia itu kan merebeja kepada Tuan duaan di sini. Saya teh langsung tidak balik heula ka imah Tuan, sebab rusuh begitu Tuan kira-kira ya, sehingga gugurbugan ke sini gitu kan, gurung gusuh begitu Tuan. Rusuh ya. Coba sekarang kamu orang ceritakan ada berita penting apa dengan itu dusun Mekar Jati ya. Ek sudah tidak sabar Ya, saya oge sudah henteu sabar Tuan. Makanya saya teh langsung saja lulumpatan buru-buru ayang gerak tepi ke sini. Maksudnya teh begini Tuan. Saya ini mau ngabejaan kepada Tuan duaan. Begitu kira-kiranya terhadap Tuan sekarang saya menghadapnya. Tuan Van der Len segera bae lebih bisa
dina hal ngomong ku basa Sunda. Buktina harita milu mairan caritaan dicampur ku basa Sunda. Coba ceritakan ke Ek Sukria ayat naon juga en Ek berdua ayeuna ngarasa penasaran juga Ada berita apa yang penting itu di lembur Mekarjati burukan diomongkeun ada Sukria terus nyaritakeun ngeunaan hasil gawe manehna salaku mata-mata mangsa nyusup ka lembur Mekarjati. Jadi begini tuan. Dina hari hari ini nih itu tuh si Konceleng teh sedang indit jauh. Katanya mah pulang nate buru atau baru poe isukan terhadapnya. Begitu. Jadi sekarang ini si Konceleng teh sedang suwung tiada di lembur. Nah kalau Tuan arek mengadakan tindakan mah lebih bagus sekarang ini Tuan begitu. Betul. Saya mah tidak bohong. Sing demi Allah berani sumpah saya mah Tuan. Asli itu mah. Benar seperti itu. Tuan van der Len jeung Tuan Van Bos silih teuteup. Tuan van der Len anu harita kadenge nyarita deui. Well. Jadi si Konceleng sedang edit ya. Well, sungguh kebenaran kau begitu Kita orang jangan lama-lama berpikir. Harus secepatnya mengadakan tindakan Tuan Van der Bos ungeuk tanda nyetujuan karena caritaan Tuan van der Len. Yang kesempatan anu hade pikeun yang kalak jeung nawan kulawargana prawira. Ku cara kitu tangtu engke si Konceleng bakal bisa dilumpuhkeun. Kitu nurutkeun tinimbangan manehna. Well. Memang kita orang harus secepatnya segera mengadakan tindakan. Dan kalau begitu sekarang juga kita siapkan pasukan. Dan kita serbu itu dusun Mekarjati. Kita lawan. Kita tawan itu si prawira murid kesayangan si Konceleng. Sukria ngacungkeun jempol leungeun katuhuna bari ungut-ungutan terus nyarita deui. Ya begitulah. Maksud saya oke Tuan. Begitu. Pokoknya mah jangan diberi lagi kesempatan. Beungpeung jalma yang diandalkeun nya gitu. Si Koncelengnya sedang indit-inditan jauh sekali. Kapan pulangnya oge baru poe besok. Jadi kalau diserbu sekarang teh pasti kaget. Moal bisa ngalawan sakumaha mestinya. Begitu Tuan. Tuan van der Len nangtukeun sikepna. Harita sapuk jeung jalan pikiran Tuan Van der Bos pikeun ngayakeun serbuan ka lembur Mekarjati secara dadakan. Well. Kita orang segera melakukan tindakan dan kita kumpulkan pasukan dan sekarang juga kita berangkat Kitu diantara putusan dua eta opsir kompeni teh. Atuh harita keneh terus nyiapkeun pasukanana. Para soldadu anu lengkap ku pakarang atawa kolewang jeung bedil harita pada sayaga diri. Tuan van der Len jeung Tuan Van der Bos harita narumpak kuda jeung soldadu pilihan anu sejenna. Tina luhur onggong kuda kadenge Tuan van der Len nyarita ditujukeun ka anak-anak buahna. Kita orang sekarang akan berangkat menuju ke dusun Mekarjati Dan ingat, pemimpin itu dusun si prawira dan keluarganya jangan sampai terbunuh. Kita orang mesti tangkap hidup-hidup itu orang untuk dijadikan jaminan supaya itu yang namanya si Konceleng datang kita tangkap, kita akan tangkap dia. Mengerti? Siap benar. Siap. Kabeh nembalan meh bareng saur manu. Wow, sekarang kita segera berangkat. Ingat, pesan Ek jangan sampai dilumpahkan. Ayo, berangkat semuanya. Geus kitu mah abringan barisan anu langsung dipimpin ku Tuan van der Len jeung Tuan Van der Bos. Terus arindit pikeun nuju ka lembur Mekarjati.
Warga Dahlia caturkeun di lembur Mekarjati. Prawira nu memang geus nunjuk sababaraha urang pikeun jadi telik sandi, harita keur kadatangan ku dua jalma nu kawilang meunang pancen ti prawira pikeun nyilidik ngeunaan gerak-gerikna pihak company. Arum Sari jeung Amuna Wangsi oge harita milu ngariung ngobrol. Salah saurang di antarana eta telik sandi teh terus nyarita. Mugi kauninga ku salira Raden Prawira. Lembur urang rupina bae bakal jadi sasaran pihak company anu jelas-jelas rek datang ka ieu lembur. Maksudna teh tos jelas direbus acara dadakan. Nu mawi ayeuna enggal be nepangan ka salira Raden Prawira abdi teh. Ya terus terang emang oge kaget ieu teh abdi sareng teu hartos. Nah kunaon pihak company jol nangtukeun sikap nyerbu ka urang gitu. Prawira puguh be kaget ngaringe beja seperti kitu ti anggota telik sandi teh. Kawilang beja anu bisa dipercaya. Prawira menang sajongjongan mangahuleng ngaraga meneng malah ngomong sorangan dina jero hatena. Nyaan berat deui bae kaayaan anu kudu disinghareupan dina waktu ayeuna. Ieu ku hanjakalna teh Kang Konceleng keur nyampak suwung eueuh di dieu. Duh. Kudu kumaha tindakan aing? Jelas pihak company masih kena panasaran ka ieu lembur. Salah saurang di antara eta anggota telik sandi nyata baturna nu saurang deui harita milu nyarita. Dan Prawira memang mang teh nya bisa mastikeun yen anu mimpin barisan company teh salah saurang di antarana mang masih kena apal teu kalinglap. Jelas eta mah Tuan Van de Bos Den. Wan Pandebos. Jelas amun kitu mah masih kena panasaran hayang rebut jeung ngawasa ieu lembur meureunnan mang. Hanjakal deh Kang Konceleng guru abdi keur miang ka Pasir Karenceng. Lamun seug aya Kang Konceleng matang tu oge aya keur pakukumaha ieu teh. Amuna Wangsi neuteup ka Prawira anu jadi anakna, paneuteub anu ngandung rasa kasalempangan. Tirila terus Amuna Wangsi kedalisan. Kumaha atuh ieu teh bet kieu kajadianana. Tuh geuningan dina kieu na ambu masok ngerasa soak teh eta Jang Konceleng teh atuh bat kalaka init ka Pasir Karenceng. Kumaha atuh ari geus kieu. Prawira ngareret ka Amuna Wangsi anu jadi indungna terus ngawalon. Tenang ambu, ieu kaayaan memang kedah disinghareupan ku urang. Ambu henteu kedah wakas salempang. Abdi moal make bingung dina nangtukeun sikap sareng tindakan. Abdi salaku pupuh ieu lembur boga hak sareng kawajiban pikeun ngabela ieu lemah cai. Ieu lembur tah kitu ambu nu mawi ambu tenang be di dieu. Arum Sari oge sarua kaentepan ku perasaan salempang. Kangarana nyinghareupan serbuan kekuatan pasukan company. Tangtu be teu bisa dianggap enteng. Kang Prawira, abdi widian pikeun nyarengan Kang Prawira mangsa nyinghareupan kekuatan company. Urang kedah enggal-enggal ngeprak pangeusi ieu lembur. Pang-pang nama anggota barisan jejar benteng anu sakirana baris bisa ngabantu ka urang mangsa nyinghareupan ieu kaayaan. Samporet ieu teh waktosna Kang. Sanajan bari jeung salempang tapi Arum Sari lain awewe biasa anu leutik buri. Tapi kawilang awewe anu leber wawanen sarta boga bekal ilmu bela diri anu cukup. Bener. Emang bener kudu buru-buru ngumpulkeun kekuatan ieu mah Arum. Kan akang menta leuwih hade aruma di dieu we ngabaturan ambu. Sabab akang karunya upama ambu di dieu taya anu ngabaturan kitu putusan ti akang. Arum Sari sabenerna mah kurang panuju hatena. Da karep mah hayang babarengan mangsa nyihareupan bahaya. Tapi Prawira nu jadi salakina geus nangtukeun sikap saperti kitu, tangtu be moal bisa ditolak deui. Prawira ngareret kadua anggota telik sandi terus kedal delisan. Ayeuna mah urang kumpulkeun be jalma anu sakirana bisa ngabantu ka urang mah. Sabab jelas kaayaan anu ayeuna kudu disinghareupan ku urang teu bisa diantepkeun. Kiraku urang kudu serah bongkokan kitu bae ka pihak company.
Tekad urang leuwih hade ancur tutumpuran batan lembur kudu dijajah ku pihak kompeni. Memang kitu Den Prawira. Sanajan emang duaan geus kolot kangaranan ngalawan kadoliman mah moal make kudu mundur satunjang beas paribasana. Prawira ngareret deui ka Lebah Arumsari jeung Amuna Wangsi terus kedah deui lisan. Tah kitu be Arum oge ambu. Tos be antosan di dieu ulah ka mamana. Urang ulah wakarisih atawa rempan ku pihak kompeni anu datang ka lembur urang. Sabab dina seusehanana waktu ayeuna geus jadi kewajiban pupuh lembur jeung pangisi lembur pikeun ngabela lembur matuh Banjar Karang Pamidangan. Amuna Wangsi netep dibarengan ku rasa salempang terus nyarita lalaunan. Nya ngan kudu hati-hati Prawira anaki. Ambu ente miharep upama diri hidap nempikeun ka kudu jadi korban. Bet acan oge boga turunan asa piraku upama jadi korban pihak lawan. Ya upama bisa mah ajak badami be ulah make jeung kuduku tarung sagala rupa. Ambu pihak kompeni sigana bae tetep panasaran ka ieu lembur. Buktina numutkeun katerangan ti Telik Sandi mah numingpina teh saurangna di antarana teh nyata Tuan Van de Bos. Jadi ku ayeuna kitu moal aya bahan upama kedah babadiameun heula. Nu penting ambu mah di dieu be sareng Arum. Doakeun abdi oge pangeusi lembur saangkan mampu pertahankeun ieu pilemburan tina ancaman pihak kompeni. Sakitu Arum ayeuna akang rek ngumpulkeun heula jalma pikeun nying hareupan kaayaan anu kudu disinghareupan. Arumsari unggek bari ngawalon lalaunan. Ya mangga atuh kadising atos-atos Kang. Geus kitu mah Prawira dibantu kedua anggota Telik Sandi harita ngayakeun riungan atawa rapat kilat di Balai Pasewakan. Jalma-jalma anu ti heula jadi anggota jejer benteng harita pada datang deui. Teu wudu ngarasa kaget sanggeusna di bejaan yen pihak kompeni bakal datang ngajajah ka pilemburan. Kadenge harita Prawira neruskeun hanca caritaanana. Jadi jelas urang teu bisa cicing kitu bae tina ieu ancaman. Kula meredih dina waktu katukang urang jadi anggota jejer benteng anu dipimpin ku Kang Konsleng. Ayeuna teh telat anaga jeung pikiran urang dibutuhkeun. Nah rek rela pama ieu lembur dikawasa ku pihak kompeni. Terido dan Prawira. Ya leuwih hade mah ansur turpuran. Awan tah kekuatan kompeni lah. Terido. Tinggal ro anu araya di dinya nembongkeun sikap jeung kawanina. Prawira ngabagikeun paneutupna ka sakur anu aya di dinya terus nyarita deui. Ayeuna jelas sikap urang geus kitu. Jadi ayeuna geus teu kudu loba deui pikiran. Waktu memang kacida samporetna. Leuwih hade ayeuna urang babarengan. Urang bagiakeun kadatangan kompeni anu geus jelas mangrupa lawan pikeun urang. Kumaha sanggup kira-kira napikeun tandang Yuda dina waktu ayeuna. Sanggup. Hancurkan kompeni. Rawer rantang balang gondong lah. Gempor. Gempor hancurkan kompeni dan Prawira hancurkan. Hancurkan lawan. Kabeh nu aya di dinya nu kungsi jadi anggota jejer benteng nemongkeun sumanget jeung kawanina. Prawira mubuh jadi kaget jeung gede hate tangtuna ningali sumangetna urang lembur pikeun ngalawan kompeni anu baris datang di kadinya. Geus kitu mah pada tatan-tatan ngabagi diri. Prawira salaku pupuh lembur daek teu daek jadi pimpinan dina waktu harita mah. Akhirna dina waktu barisan kompeni anu dipimpin ku Tuan Van der Bos jeung Tuan Van der Len daratang tarung tawuran geus teu bisa disingkahan deui. Prawira amuk asor tandang nembongkeun kabinekasaan dina hal ilmu bela diri.
Wargi Dahlia loba para soldadu anu teter jeung seber hatena ningali tandangna prawira. Sanajan prawira ngan ukur ngagunakeun ruyung, tapi kaampuhanana leuwih hebat batan bedil jeung kolewang lawan. Soldadu loba anu mundur, teu sempet pikeun nembakeun bedilna. Nya kitu daya anggota jejer benteng anu sajena sumanget tempurna masih kene gede. Bekal ilmu bela diri ti si konsleng tacan leungit. Teu matak aneh anu jadi korban ti dua pihakna mimiti katingali. Sora bedil ting beledug, loba anu jadi korban sasaran timah panas. Anu daek teu daek kajadikeun pihak prawira loba anu ngarengkog deui mundur. Kitu teh mah nying hareupan lawan dina kaayaan ngadadak tang teu bae henteu saperti dina waktu geus disayagekeun leuwih ti heula. Iwal ti prawira nu harita mampu ngajaga jeung ngabela diri, tandangna memang susah diimbangan ku lawan. Ilmu ti si konseleng anu jadi guruna sanajan tacan kacangking sapinuhna, tapi unsur tina ilmu panca braja nyata braja geni, braja bayu jeung sajabana geus kateleuman ku dirina. Tapi lantaran jumlah lawan anu loba, tangtu bae prawira oge henteu gampang kitu bae pikeun ngarubuhkeun lawan-lawanna. Malah aya kalana kudu lalu lulunsatan jeung jujuralitan. Aya kalana oge gogorentelan nyingkahan timah panas anu kaluar tina senjata api lawan. Dina kaayaan prawira keur amuk asor saperti kitu. Adenge harita tuan Pandebos anu ngagerot tarik ditujukeun ka prawira. Woi! Prawira berhenti ku orang, Kowe orang coba lihat kemari. Kowe orang punya istri dan juga punya ibu sudah jadi tawanan. Coba kowe orang lihat kemari prawira. Prawira ngeureunkeun gerakanana, ngareret kalebah sumberna sora. Ngaleket teh hate prawira dina waktu harita. Sabab katingali Arum Sari jeung Ambuna Wangsi geus dicangkalak jadi tawanan lawan. Wargi Dahlia, waktosna parantos teh kapan geuningan. Kedah dipungkas deui wae ieu perang tandingan tawi soldadu walanda, soldadu company sareng pasukan prawira di Mekarjati. Kinten-kinten kumaha salajengna nasib prawira sakula warga. Sakedik-sakedik we urang guarnya. Mohon ulah disakaliguskeun. Bilih kabuhulan, bilih kateuhak. Wayahna sadayana. Mohon atur sim gering anu mancan tugas pun Deden Mary undur pamit. Hapunten sabaraha kelepatan, hapunten samulaya kakiranganana. Mohon hatur nuhun kana sadaya perhatosanana. Insyaallah dinten Senin urang tiasa tepang deui, urang lajengkeun deui si konseleng anteu dinten ieu mah wayahna. Kauger waktos bergaya program anu sanes janyarengan wargi di mana wae ayana. Hatur sim kuring Bunda Mary pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio, panteng Dahlia enak-enak langgamnya. Dahlia prung go goyang. Wargi Dahlia cag heula urang cageun heula dugi ka dieu dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu dina carios si konceleng tong hilap ulah dugi ka kantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia.
Wilujeng Kantun Permios.